Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng patepang deui sareng ibu dina pangajaran bahasa Sunda. Kelas 7 semester 1 dina pertemuan atanapi minggon ka-8. Tah, dina minggon ieu mugi-mugi hidup sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala sareng sehat walafiat. Sareng hiji deui tiasa hadir dina pembelajaran kelompok secara daring atanapi pembelajaran jarak jauh. Dina minggon ieu masih medarkeun ngeunaan pangajaran tilu nyaeta wawaran jeung iklan layanan masyarakat, tapi nu bade leuwih rinci dipedarkeun nyaeta ngeunaan iklan layanan masyarakat. Kusabab minggon kamari hidep atos medarkeun ngeunaan wawaran jeung kalimah wawaran. Satu acana kana pedaran, hidup teh kedah terang heula. Tujuan pangajaranana aya opat. Anu kahiji, hidup biasa ngaidentifikasi ragam atanapi jenis informasi dina iklan layanan masyarakat. Nu kadua, ngaidentifikasi bentuk jeung struktur teks iklan layanan masyarakat. Nu katilu, nyusun teks iklan layanan masyarakat secara kreatif. Nu kaopatna, ngomunikasikeun teks iklanan layanan masyarakat. Tah, di dieu ku ibu dipasihan aya sababaraha contoh tina iklan. Anu kahiji, contoh iklan salah saiji produk minuman nu siap seduh atanapi minuman instan nyaeta teranglah hidep ge sok pedakan di warung. Nah, sapertos kitu iklanna teh. Nu kaduana nyaeta iklan ngeunaan kesehatan. Moalna keur viral teh ngeunaan pandemi COVID-19 atanapi corona. Terangkan eta teh salah saiji contoh tina iklan. Video bade ibu benarkeun ari iklan teh naon sih Bu? Ari iklan teh cek KBBI atanapi Kamus Besar Bahasa Indonesia mah karya Mulyono S.Pk. tahun 1888 halaman 322 nyaeta warta pesenan balarea ngeunaan barang atanapi jasa anu ditatawarkeun. Teras aya deui iklan atanapi sambung layang teh mangrupa salah saiji cara pikeun ngawanohkeun nawarkeun atawa mere informasi ngeunaan hiji barang atanapi hal. Jadi, atanapi janten, iklan teh kaasup wacana persuasif. Jadi mangrupa wacana anu eusina mangaruhan jalmalian atanapi balarea sangkan milampah naon-naon anu diiklankeun tea. Tah eta nu dinamikeun iklan. Kahiji aya iklan komersial atanapi iklan dagang. Naon ari iklan dagang teh? Iklan komersial atanapi iklan dagang teh iklan anu ditujukeunna sangkan masyarakat beli produk nu diiklankeun. Sapertos tadi diulur contohna iklan salah saiji produk minuman instan anu siap sedia. Kedua, aya iklan non komersial atanapi iklan sosial atanapi iklan layanan masyarakat. Naon sih hartina? Hartina teh iklan anu tujuanana keur mangaruhan masyarakat sangkan milampah kagiatan anu hade tapi henteu miharep kauntungan. Eta nu namina iklan layanan masyarakat. Tah nu bade ku hidep pedarkeun sareng ibu teh ngeunaan iklan layanan masyarakat. Salian tina rupa-rupa eta, aya oge iklan anu disawang tina wanguna aya tilu. Nu kahiji iklan baris, nya eta iklan mini
atanapi leutik tur singgeut anu diwangun ku sababaraha jajar. Nu kadua, aya iklan sandi. Ari iklan sandi teh iklan anu dibarengan ku tanda khusus atanapi sandi anu kudu dicutat kunu macana sangkan sumebar pananya atawa jawabanana babari kanyahoan. Nu katiluna aya iklan kulawarga. Ari iklan kulawarga teh iklan anu eusina mangrupa warta pikeun kulawarga. Misalna bae aya iklan kalahiran, aya iklan tepung taun, aya papacangan, aya iklan kawinan, aya iklan pipisahan jeung aya iklan kapapatenan. Eta namina iklan kulawarga. Karena iklan layanan masyarakatna aya ciri-cirina. Nu kahiji nyaeta henteu ngandung unsur komersial atau diartoskeun. Nu kaduana eueuh unsur produk atawa barang atawa jasa. Nu katiluna anu masang iklan layanan masyarakat teh biasana yayasan atawa organisasi sosial anu henteu neangan kauntungan. Nu kaopatna mangrupa atikan anjuran atawa uar pangajak pikeun ngalakukeun hiji pagawean. Nu kalimana miboga target anu leuwih lega ambahanana tibatan iklan komersial. Eta ciri-ciri tina iklan layanan masyarakat. Nah, nilik kana eta ciri-ciri teh aya sababaraha hal anu kudu diperhatikeun dina iklan layanan masyarakat. Anu kahiji nyaeta komunikasi. Anu kaduana atikan. Anu katiluna nyaeta seni. Teras aya oge cara midangkeun iklan layanan masyarakat. Nu kahiji sacara audio. Maksudna mah iklan anungan kadenge atawa kapireng. Contona iklan nu sok aya dina radio. Nu kadua aya iklan visual. Iklan visual teh iklan anungan katingali, katempo, katenjo, kupanon, kusoca. Contona mangrupa poster tiasa, baliho tiasa, atanapi nu aya dina koran atanapi majalah. Terus muka tiluna aya perpaduan antara audio visual, nyaeta iklan anungan kadenge jeung katingali. Jadi tiasa kadenge, tiasa katingali. Contona iklan anu sok aya dina TV atanapi dina internet. Lamun jaman ayeuna mah sok seringna buka-buka YouTube atawa ngegame tah sok aya iklan pantah. Eta teh kalebetna kana iklan audio visual. Jadi midangkeuna secara kadenge jeung katingali gitu. Ras di dieu aya sababaraha conto iklan layanan masyarakat tapi ibu masihan contona mangrupa poster atanapi anu tiasa katingali. Nah, nu kahiji aya iklan anu kedah hirup bersih. Kucarana kaduana aya iklan ngeunaan ngajak bijeun sampah teh kudu kana tempatna, tong sembarangan bae. Nu katiluna aya iklan nu ngajaga urang supados henteu anclup kana narkoba atanapi tong cobi-cobi kana narkoba. Nu kaopatna aya iklan anu kedah urang teh caricing bae di bumi soalna nuju PSBB misalna sapertos bulan-bulan kamari.
Nuka limana nyaeta sapertos tadi nuka hiji nyaeta nganjurkeun urang si banyu nganggo sabun hirup bersih. Eta sababaraha contoh iklan ti ibu nu mangrupa poster tiasa poster sapertos kitu. Ayeuna aya ringkesan materina. Tina tadi materi anu tos dipedarkeun ku ibu. Nyaeta iklan teh kaasup wacana persuasif. Mangrupa wacana anu eusina mangaruhan jalma lian sangkan milampah naon-naon anu diiklankeun tea. Terus aya dua rupi iklan nyaeta aya iklan dagang atanapi komersil, aya oge iklan sosial atanapi non-komersil, atanapi iklan layanan masyarakat. Terus iklan layanan masyarakat teh nyaeta iklan anu tujuanana keur mangaruhan masyarakat sangkan milampah kagiatan anu hade tapi henteu miharep kauntungan. Di sawang tina wanguna aya iklan baris, aya iklan sandi, aya iklan kula warga. Nilik kana ciri-cirina aya tilu hal anu kudu diperhatikeun dina iklan nyaeta ayana komunikasi, atikan jeung seni. Iklan layanan masyarakat oge ngawengku tilu cara dina midangkeunana nyaeta secara audio, visual, sareng perpaduan antara audio sareng visual. Nah, dugi ka dieu ngartos atanapi henteu upami henteu hidup tiasa naroskeun via WA grup Basa Sunda kelas 7. Supados leuwih ngartos deui di dieu ibu masihan sababara pancen kanggo hidup kerjakeun sapertos biasa dina buku catatan bahasa Sunda masing-masing ke pas waktosna tatap muka dikempelkeun ke ku ibu bade dinilai. Anu kahiji pancena kanggo mandiri atanapi individu. Aya 5 soal, nu kahiji nyaeta sebutkeun 2 rupa iklan. Nu kaduana iklan layanan masyarakat teh nyaeta naon. Nu katiluna naon sih ciri-ciri iklan layanan masyarakat teh. Nu kaopatna naon bae hal anu kudu diperhatikeun dina iklan layanan masyarakat. Kalima, kumaha carana midangkeun iklan layanan masyarakat. Nah, eta 5 soal teh kanggo pancen atanapi tugas mandiri. Anu salajengna aya tugas kelompok. Tugas kelompokna capil pisan. Hidep sareng rerencangan sakelompokna ngadamel hiji poster iklan layanan masyarakat ngeunaan kesehatan dina kertas HVS. Jelas? Upami jelas, mangga kerjakeun. Upami kitu, ibu tutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun pisan sadayana.